Ing a e e e e e a e e ing a e e e a e e. Rek ka mana, Mak? Arek pentas, A. Pentas ka mana? Ke pagelaran. Di alasan lagi hujan. Atuh henteu kan maraat. Oh, laju dek maksa bae. Atuh maksa bae jatuh latihan unggal peuting. Oh, eta mah dek maksa bae burunganannya. Ari bapak mah khusus cukur ngadoakeun. Nya. Oh, nya atuh geus sakitu-kituna. Izin bae nya, doakeun kami. Ngadoakeun ke insyaallah didoakeun bapaknya. Ari ongkosna. Biar bae emas sorangan. Atuh kami kudu dibekelan ya ka ditu ye. Atuh kula ge hayang buku salaki. Ya. Dibekelan teh ka leuweung. Nah. Lain ngabekelan pama. Ayo mana boga pagawean model kieu, lah mana bau. Jaduang eta subuh, anu bararingung. Jeung usaha jeung kanulian jeung kerok jeung eueuh pagawean ge. Kalah ngarutan nu kieu lah. Aing tuh ieu na ge kieu deh. Kakereutan. Oh, anjing si Hedi mah coba. Dulu lah. Aing harulap aing. Mah ieu nya pagaweannya. Nyer-nyer pagawean hen. Ulah cicing bae. Ieu mah lain si cicing bae. Bohong kana teh bade ngampak. Sagala nanaon di tajongan. Tadi bade ngampak mah. Lain-lain. Ih. Kalau sampai gaduh kalau ngeleuyeuh gadinya. Ih. Ring wae si Henry. Nambah. Ya. Pegawai ya. Berkesel. Ya ngapa? Wah, apa ya? Mau kembantuan. Yang dikerah yang sulit tuh. Ajar tuh nyeri balik. Aduh, deui nya. Aing. Aing. Oh, segala. Apa serangan bae? Pedagang cilok rek geuleuh. Majikan reuneuh. Ya, anak kampus teh. Beuh, atuh. Subuh amat di Lampung boleh. Lain di Lampung mah kakalaprakan bae. Nya. Ieu lah berapa mata yang dagang ieu? Dagang ieu dua mata biar nama payu hiji hiji jalan. Beuh, hiji deui. Tuan pakudu payu. Heeh, laju isuk ya. Isuk. Geus ngopi. Geus tadi tadi jariah. Ya lain kepercayaan ya beulinya. Ieu lah, kamu di dieu nya. Heeh. Bisi eta tah bisi hayang tah, Mang Samong tah, teh tah Mang. Nah, ada kerok ya, ieu aya keneh nu keur tina bapak geus. Babarae. Ya, Pak, nya? Di dieu mah nya. Di dieu geus keur ieu, Nya. mata. Nya, geus babarae teh. Iya mah teh cere urang ieu nya kadaharan teh nya tam gogodoh langsung set meureun nya. Nya. Atuh ieu mah ngaran-ngaran kayu ieu urang. Kayu ieu. Nya. Lain cerehakan. Cerehakan jeung punggur ieu mah nya. Lalu rek eureun heula. Itu aya rek langsung bae. Kan iya iya, kudu mah ieu penanggung ieu, jeung penanggung nu beuh ieu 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 naon nu harta karun ieu nya. Heeh.